warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nepangkeun nami abdi Okta Habibah Sulasan di kelas 7C. Sim kuring bade nyaritakeun dongeng Sirem jeung Japati. Aya sirem rek nginum di sisi walungan. Keur ngarep ka handap manehna ti soledat. Pluk, ragrag kana cai. Hadena caina rada ngeuyeumbe palebah dinya mah. Tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sirem gegerowan, "Tulung, tulung, ieu kuring rek teu kerelep, tulungan." Kabeneran aya Japati keur cindeuteun dina dahan kai anu nyodor ka luhureun cai. Kadengeun aya sirem gegerowan menta tulung. Barang ngareret ka handap, katenjoeun sirem keur kokosehan. Japati karunyaeun, "Geuleber hiber bari ngegel daun salambar." Song diasongkeun daun teh kahareupeun sirem. Sirem tuluy muntang kana daun. Daun ku Japati dibawa ka darat. Sok digolerkeun kana taneuh. Sirem pohara nganuhunkeunana ka Japati anu geus ngalepaskeun manehna dina bahaya. Dina hiji mangsa Japati teh cindeuteun deui dina dahan kai anu nyodor ka walungan tea. Sirem anu baheula ditulungan ku manehna oge kabeneran aya di handapeun tangkal. Harita ti kajauhan aya paninggarang nyamperkeun lempangna ke keteuyepan. Teu talangke deui, buru-buru sirem nyamperkeun Japati bari ngahareos ka manehna. "Heh Japati, buru-buru geurah hiber, tuh aya paninggarang keur ngintip." Paninggarang geus ngawengkas bedilna. Teu lila Japati buru-buru geuleuber hiber. Isukna Japati papanggih deui jeung sirem. Cek Japati, "Nuhun pisan sakhadang sirem, kuring geus ditulungan ku anjeun lepas tina balai." Jawab sirem, "Ari eta mah kapanan kawajiban sarerea, nulungan batur nu rek meunang cilaka. Tawajib, komo ieu mah kuring ayeuna hirup keneh teh lantaran geus ditulungan ku sampean." Tah kitu cenah lalakon sirem jeung Japati anu akur jeung silih tulungan. Abdi gaduh sisindiran yeuh, kieu geura. Itu lain langlayangan, manuk heurang puputeran. Hirup teh henteu sorangan, kudu saling silih tulungan. Hatur nuhun kana parantosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.